banget ya. Cek. Mana ibu nak? Kayak ulah ditinggalkan. Ibu, kayak ulah kan? Disambut akan disambut lah pak. Dika. Ibu mangga. Mana ditinggalkan aku? Cek. Mangga. Cek. Okay.
Thank you.
Jangan beres, Pak. Wah. Thank you.
5 menit deh. Tommy, siap. Siap. Oke, siap. Sabar ya, mana. Mana? Mana? Oke, olah itu. Enggak. Bapak, Ibu Ajat, enggak. Nyaketan. Sabar ya, aduh. Padahal 5 menit deh. Terus Mang Tatang. Thank you.
aturan wilumping ka calon panganten pamegat mewah rombongan. Sakali deui aturan wilujeng sumping ka calon panganten pamegat sarang rombongan mangga. Oke teu namangga supados nempatan kana tempat nutos disayogikeun. Tiasa kapalih kulon mangga bilih teu cekap. Kapalih kulon sarang kapalih kaler. Aya dia. Palih dia mangga. Bilih teu cekap palih wetan, palih kulon aya oge palih kaler mangga. Teras-teras, sok. Mangga. Kapali ya palih kaler mangga. Hadiah palih dia. Palih kulon masih kosong. Caket panggung mangga. Kangge kasepuhan dipayun mangga. Kali ini kangge kasepuhan pamegat mangga diantos dipayun. Palih kaler, oke palih kulon, caket panggung mangga kosong kene. Iya palih dia, papaku palih dia ya, bekas. Mangga, mangga, dia ya. Orang acara. Tahan. Teras palih kaler, palih dia. Palih dia mangga, palih dia. Mangga. Dipayun kangge kasepuhan pamengget. Dipayun kangge kasepuhan pamengget mangga diantos. Kangge istri mangga palih kaler. Palih dia. Sok ngalangkung ka dia mangga. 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 Anu nyandak tampekan teras kapal dia. Nan tampekan. Tampekan. Mangga. Nan tampekan deh bahasa alusnya. Nu mawa tampekan. Mawa tampekan nan di situ nyaun tampekan tuh. Kurang kido mau apa lu? Cek. Oh cek. Cek kembang mau tampekan. Ya, dengar ti on tampekan tuh, orang kidul mau dengar ti. No, tampekan. Teras masih kosong. Supados iuh ibu, mangga, mangga, mangga. Bapak RW mangga, diantos. Ya, sok, mangga. Bapak RW mangga. Ibu teras, teras. Mangga. Caket panggung masih kosong. Bapak-bapak caket panggung panginten, mangga. Ada pang toel kan kasepuhan di warang di payun ya. Beli terang. Sok sok, enggak. Mangga masih. Biasakan itu, kosongkan itu. Ayo. Ayo ibu-ibu mangga masih teras. Palih kaler. Kangge bapak-bapak mangga palih kulon.
Ibu teras, ibu-ibu. Biasa dipali dia, dipali emper, biasa mangga, ibu-ibu. Bisi barin yang hunjar. Itu panas. Kenalalah berarti sekarang. Ambang 200. Iya tajang kipas iya tajang. Jalan ya. Ya, ya. Tos. Ayo sih, kena kurang lagi.
Lai anu kusim kuring dipihormat anu sami berbahagia. Rupina dina waktos danget ayeuna mangga ieu upacara seren sumeren urang kawitan kalayan awasan basmalah sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Mugia upacara urang ti awal tuk dugi ka akhir beres roes taya halungan halangan itu yen amin ya robbal alamin. Lincakanna upacara anu kahiji nyaeta acara kedalisan di atas nami sepuhna calon panganten pameget. Kukituna sim kuring nyumanggakeun ka sepuhna calon panganten pameget. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyudhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa syahadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad amma ba'du. Rabbi sahli sadri wa yasirli amri wa hlul uqdatan bil lisani yafqahu qawli ya fattahu ya alim. Qala Allahu ta'ala fil quranil azim, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم An-nikahu sunnati faman ragiba an sunnati falaisa minni. Sadaqallahul azim. Kersana keluarga besar di pihak bakal calon panganten istri hormaten simkuring. Oge aparatur pemerintahan desa, Desa Panongan, sareng sadaya jajaran anu dipimpin ku Bapak Kuwu, eta oge sami hormaten simkuring. Keluarga besar di pihak bakal calon panganten pameget, sami hormaten simkuring. Bapak Kuwu selaku pepuhu desa, Desa Leuwih Kidang, sareng sadaya jajaranna sami hormaten simkuring. Para alim ulama, ustadz, ustadzah, para kiai nuaya di wewengkon Desa Panongan, sami hormaten simkuring. Para sepuh, pini sepuh, wargi hadirin sadaya nu sami hadir, oge tamu undangan anu hadir di tempat, sami hormaten simkuring. Langkung tipayun mangga urang sami-sami manjatkan puji sinareng rasa syukur urang kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina enjing yang berbahagia ieu urang sadaya masih dipaparinan kesehatan sehingga urang sadaya tiasa hadir kanggo urang sami-sami nyaksenan akad pertikahanana putra-putri urang sadaya. Salawat kali salam mugia ditetep kocor golontorkeun kajungjunan urang sadaya yakni habibana wa nabiyana Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka para kulawargina, ka para sahabatna, ka para tabiin tabiatna. Mugia dugi ka urang sadaya nu insyaallah urang sadaya itiba kana ajaran mantena. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para sepuh wargi hadirin sadaya hormaten simkuring, hapunten simkuring ngiring cumarios
nyandak atas nami pun adi. Nyata saderek maman kalih buntin. Tipayun ngahaturkeun wilujeng tepang. Wilujeng tepang sareng warga sareng rombongan simkuring anu katingal ngalut ngengkei ngabandalut ngembat-ngembat nyatang pinang di desa Leuwi Kidang ka desa Panongan. Oge teh hilap simkuring bade tamada hapunten anu kasuhun ka pun adi boh pilih dina cariosan simkuring dina pamasrahan ayandi tangtosna perkataan simkuring atanapi cariosan simkuring kirang sapagodo sareng mamanahan hapunten anu kasuhun. Oge teh hilap simkuring ngahaturkeun nuhun ka para panitia anu parantos gasit nampi simkuring gasit mernahkeun simkuring eta oge sami hatur nuhun nusa ageng-agengna tangtosna hiji kabungahan ka simkuring wira simkuring ditampi sakitu nusayana mugia amal kapsayan para sepuh ditampi ku Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alam. Para sepuh wargi hadirin sadaya hormatan simkuring di dia simkuring sejak nyandak tilu pamaksadan anu kahiji sejak nyanggakeun salam silaturahmi salam wilujeng patarema panangan birujeng paamprok jonghok sareng masyarakat simkuring sareng rengrengan atanapi rombongan simkuring nu tebih-tebih ti desa Leuwi Kidang ka desa Panongan mugia ngalangkungan silaturahmi ngajantkeun hiji sababiah Allah ngalungsurkeun mang pirang-pirang kabarokahan ka urang sadaya. Saur Rasul sing saha jalma anu hoyong dipanjangkeun rizki sareng dijembarkeun rizki sareng dipanjangkeun yuswa maka perluaslah silaturahmi mugia eta tujuan eta ngancik di urang sadaya. Teras nu kadua simkuring sejak nyanggakeun salam silaturahmi sejak nyanggakeun badan sakujurna ayandi kalayan ucapan bismillahirrahmanirrahim simkuring atas nami kulawargina ayandi sejak masrahkeun ayandi cepari paosna tihandap sahibas sapatu tiluhur sahibas kaketu di tengah-tengah insya Allah saageng mutu upami nuju leles lelesna alah betan tahu upami nuju heras upami nuju tuas tuasna alah betan batu mangga eta oge kasanggakeun kaneng pita badai digulang gaper dikitu kiemah mangga upami tos diakadan mah insya Allah mangga kusimkuring disanggakeun ku ayandi disanggakeun oge sanes kusimkuringnya ayandi hapunten ku ayandi dipasrahkeun namung sabadana diakadannya upami teu acan diakadan mah da eta mah sanes teu acan halal. Terus anu salajengna nu katilu nyaeta salam silatul mali sadaya cacandakan anu ditanggeuy anu digandong anu dijingjing anu dipanggul ku rombongan simkuring mangga simkuring nyanggakeun eta cacandakan mugia ngajantenkeun hiji sedekah hiji bekal keur hidep duaan ngajantenkeun hiji bekal sedekah keur hidep duaan mugia tina janten hiji sing janten dua tina dua sing janten tilu mugia eta cacandakan sing ditampi kalian mudah-mudahan nuhunkeun ditampi namun hapunten para sepuh wargi hadirin sadaya eta cacandakan teh kusim kuring dibungkus pak kumargi naon isin isin upam itu dibungkus mah digulang gaper mah isin
izin nyataku sanes bebaningku sae bebaningku izin maka ku simkuring dibungkus di sae-sae supados payus namun hapunten deui boh pilih engke sabadana dibaruka panginten da eusina anu disanggakeun mah nya ai cangkang mah panginten ka dicandak deui aya nu nyandak panginten ka dieu. Teras nu terakhir simkuring sareng sadaya rombongan sejak ngadua ka Ayandi mugia Ayandi dina ngalaksanakeun akad pertikahanana sing dipasihan kalancaran sing dipasihan kasalamatan langkungna ti eta mugia aranjeunna dipendakeun sareng rumah tangga anu sakinah mawaddah warahmah sareng pemudah-mudahan sabadana anjeunna rumah tangga anjeunna dipapasihan dipasihan turunan anu soleh tur solehah menurut Allah subhanahu wa ta'ala. Sakitu pangitan anu tiasa kadugikeun ku simkuring irang sinarang langkungna dan tetaukuf anu saageng-agengna akhir kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun ka sepuna calon panganten pamaget ngalih kana upacara kadua nyaeta kadalisan ti atas nami sepuna calon panganten istri wakituna simkuring nyumanggahkeun mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ali washabi ajmain amma ba'du. Bapak kuwu panongan anu karesan ayeuna diwakilkeun ku Bapak Uli sareng rerenganna kitu deui ka lembaga-lembaga desa BPD LPM sareng RT RW-na anu kesimbiri pirahmat. Bapak kuwu leuwih kidang alhamdulillah hadir di tengah urang sadaya alhamdulillah urang reg-reg rena kasumpingan ngiring sareng calon panganten pamegat ngiring jajab ka panongan kitu deui ka dua mempelai calon panganten istri sareng calon panganten pamegat anu kusim kiring dihormat para pinesepuh sadaya rombongan ti leuwih kidang kitu deui sepuh-sepuh ti panongan sareng sepuh-sepuh anu ti Kertasari sim kuring hatur kunun alhamdulillah tos pada hari hoyong nyaksian dina acara pertikahan ieu. Selawat sareng salam mudah-mudahan dilimpahkeun ka junjungan urang Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam para sahabatna keluargana sareng urang selaku umatna amin ya rabbal alamin. Langkung tipayun mangga urang sami-sami ngadua ka Allah subhanahu wa ta'ala rehna urang parantos dipaparinan sehat walafiat sehat jasmani sehat rohani tur urang tiasa ngaring mumpulung dina acara pertikahanana nyaeta Neng Epi ka Sadrek Yandi. Para ibu sareng bapak anu kusim kuri hormat sim kuring ngadegna di payunan paribus sadaya atas nami wargi sim kuring nyaeta sepuhna Neng Epi nyaeta Bapak Dadang Nopi Neng Nopi putrana Bapak Dadang ye. Dina acara nyaeta kanggo nampi calon panganten pamegat tipayun sim kuring ngaroskeun bingah cek pareposna teh mah bingah amar watu sita bingah na kagiri-giri cek pareposna teh mah gunung gede leuwih gede keneh kabingah sim kuring kumargi alhamdulillah putra sim kuring teh kenging jodoh nyaeta ka Ujang Yandi ti leuwih kidang pamudah-mudahan sing janten rumah tangga anu sakinah mawadah warahmah.
Para ibu bapak sadayana khususnya sepuh ti leuwih kidang simkuring haturkeun pisan nuhun tadi sakumaha tos dipasrahkeun nyaeta ku sepuhna ti calon panganten pamaget terus kitu deui katampi pisan cacandakanana anu sakitu angkaribungna kitu deui utamina nyaeta panganten simkuring nugaskeun Bapak Ulis sang rerenganana kanggo ngajemput calon panganten maksana ulah sampe aya kitu di perjalanan supados tiasa dilaksanakeun nyaeta pernikahanana simku kituna simkuring haturkeun pisanuhun mung simkuring tamada nuunkeun di hapunten anu saageung-ageungna rehna tangtos di dieu seur kakiranganna boh tuang leuteunana atanapi tempatna anu sakitos rada benten antara leukidang sarang panongan kukituna nuhunkeun di hapunten anu saageung-ageungna. Selain kitu eta memang hiji adat kabiasaan cek sepuh kapungkur khususna di panongan lamun aya hiburan nganggo istilah teh. Jadi ayeuna hapunten ieu ka rombongan ti leuwih kidang jalanna teh ti Karang Anyar dibelokeun ka Salawana ka Cibogor. Jadi geus istilah kumanya ciri desa Panongan memang kitu. Terus karasan dina dinten ayeuna teh seueur anu hajat sehingga hapunten paku leuwih kidang paku Panongan ge mungkin ayeuna teh dinu sanes nuhunkeun di hapunten. Jadi biasana adat istiadat di urang lamun bulan Sawal mah seueur margi engke dina bulan hapit teh teu aya nu hajatan duka tah kumaha eta. Eta sepuh kampur gitu teh Pak. Mohon. Jadi di ayeuna bro sadinten aya 3 aya 4. Sehingga nya hapunten ieu teh khususna ka keluarga besar ti leuwih kidang. Kaji tadi murungin ka ganggu dina perkawis jalanan rada muter gitu. Para ibu bapak sadayana panuhun simkuring atas nami sepuhna Nopi panuhun pidoana ti sadayana supados ngadahupna Neng Nopi ka ujang yan ieu sing janten rumah tangga anu sakinah mawadah warohmah. Rumah tangga anu bahagia lahir batin dunia sareng akhirat. Sakuma tadi saur sepuhna ti panganten pamaget ya, bilih dikersakeun gaduh putra sing gaduh putra anu saleh sareng salehah. Ngan titip khususna ka putra simkuring ka Neng Nopi rehna mungkin ayeuna satos nangke dirapalan janten robah status janten ayeuna mah tos gaduh nyata terserimbitan tangtosna tilu hal anu kedah di antawisna di cepengnya nyata tekad urang ibadah dina pertikahannya nyata ibadah ngalaksanakan sunnah rasul pemudah-mudahan di niatanku ibadah ye kenging barokah ti Allah subhanahu wa ta'ala sarang keng sahabat ti kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sarang anu kaduana ucapan urang janten benten deui ayeuna tos gaduh pamaget mah tangtos sing tiasa ngajagina margi ucapan langkung seukeut batan pedang sareuna kitu janten kedah laras-laras anu katiluna nyaeta lampah urang ka hade lampah urang ayeuna mah tos gaduh pamaget mah tangtos kedah benten sareng
Hapunten aya gangguan sakedap. Sareng khususna ka neng nupa anu katiluna nyaeta lampah urang kedah leres-leres aing matos gaduh pamegat nyaeta Ujang Yandi Pangeran dunya teh nyaeta salaki kedah temut kedah taat ka salaki kedah aya izin ti salaki gerak-gerik urang kedah sepengetahuan salaki kalamun aya teu kasaluyuan dina perkawisan bae tiasa diremuskeun sareng pamegat urang sareng saur Pak Kiai mah cenah lamun pamegat tos salat Jumat kedah di ieu taarna sami sareng nyum Hajar Aswad eta tangtos seueur ieuna ganjaranana eta hiji gambaran istilahna mah supados taat ka pamegat sing diestukeun para ibu sareng bapak-bapak sadayana sakumaha tadi ti sepuhna calon pamegat parantos nyerahkeun calon pengantin pamegat sim kuring atas nami sepuhna calon pengantin istrinya ta Bapak Danang kalayan ucapan bismillahirrahmanirrahim sim kuring nampi calon pengantin pamegat nyaeta Ujang Yani kusim kuring insyaallah bade ditihkakeun ka Neng Nopi di mana engke disaksianku urang sadaya sareng di kantor urusan agama Kecamatan Jati 7. Sareng sim kuring ngutamakeun pidoana ti sadayana dina rumah tangga Neng Nopak Ujang Yandi ieu sing janten rumah tangga anu sakinah mawadah warahmah. Rupina ti sim kuring sakitu atas nami sepuna calon panganten istri kirang sinalengkang langkungna nuhunkeun di tawakup anu saageung-ageungna kalayan di akhiranku bilatik walidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tur nuhun ka sepuna bakal calon pangantin istri anu parantos nampi. Ngalikan acara terakhir nyata acara seren sumeren secara simbolis sukituna ka ibuna kedua mempelai mangga supados kapayun mangga ka ibuna mangga di pelaminan panginten naik ibu mangga. Alhamdulillah acara ti awal tugduk ke akhir orang parantos beres kukituna atas nami sim kuring atas nami protokol nuhunkeun dihapunten bilih aya kakirangna cekap sakit assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mangga paku wilujeng sumping diantos ku paku polis kadinya polis mangga Damang Pak Bu. Wah, tah geus ayeuna geus Pak Bu. Ini foto, di foto.
tadi dari tujuan mah yang ieu tadi dia entas dinyala dalam ikan panayemna teu acan lengkap. Oke, mohon sok. Amekan. Sampai nyadira rasa. Siap dikawin. Aya kepatan. Urang antosan Bapak Naib panginten. Alhamdulillah parantos beres ti kidulna mah nuju di perjalanan insyaallah. Kangge panganten mangga dikalebetkeun teu? Teu atos. Mangga Ibu Juruhias gumaya panganten. Henteu anu pamegat antos. Oh, cacandakan, mangga, cacandakan, mangga, sempat ditampi ku keluarga istri, mangga, sekali ini cacandakan, mangga, supados ditampi, mangga, kapal ini, mangga, ras, ya, sok, mangga, estafet, be, ya, malapai budak kayak estafet, ya, malapai gitu. Ka pajengan bilih kirang kangge kursi di payun. Sakali di bilih. Nuhunkeun kursi. Ka pajengan kangge di palih payun. Aya kene. Dua deui. Kursi dua deh. Ayah nu mosting kan di mana nih? Ayah itu ayah paku ulaman, ada saya undangan. Amari mana? Di itu. Di Kabupaten Panolo. Oh, amari di Cipaku. Kangge saksi mangga siap. Pak Wali ayah. Pak Wali siap, Pak Wali. Berean nginum heula. Pak Idi, Bapak Naib dijemput bilih kasasar. Pak Idi, sakali deui Pak Naib dijemput. Pak Wali ngalih, punten Pak Wali. Ngalih calikna Pak Wali mangga. Pak Umi, eta panggugahkeun Pak Wali. Singa lalepar teh. Okay.
dia gitu. Jadi nyantas jadinya. Oh ini ya. Oh langsung. Nah benar. Alhamdulillah. Apa naik parantos nyongkap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harramas sibah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-miftah wa ala alihi wa ashabihi mahabbatir riyah ma ba'du. Puji syukur ke Allah Subhanahu wa taala, selawat kaulijengan pamugia salalamina dilalarkan ke junjungan orang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para kesepuhan hadirin sadayana hormatan simkuring, bil khusus ka kedua mempelai oge anu ku simkuring Bapak pengurus di kantor urusan agama Kecamatan Jati 7 oge wabil khusus ka kersana Bapakku panongan oge Bapakku ti Leuwi Kidang. Hum sadayana hadirin keluarga besar calon panganten pamegat, keluarga besar calon panganten istri, hormatun simkuring. Kangge acara akdu nikah iya kababarasa kabagi sababarasa bagian anu kahiji nyaeta pembukaan rupina awasan Al-Qur'an diteraskeun ku tawasul. Salajengna acara utama nyaeta akdu nikah ditutup anu terakhir nyaeta ku doa. Kitana mangga urang buka ieu upacara akdu nikah ieu kalayan awasan basmalah sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Mugia berkah bismillah. Upacara urang ti awal tuk dugi ka akhir ieu beres roes amin ya robbal alamin. Urang kawitan ku upacara kahiji nyaeta awasan ayat suci Al-Qur'an anu dilajengkeun ku awasan tawasul anu bade dikapayunkeun nyaeta ku kersana Bapak Ustad Ita. Kakersana simkuring nyumanggakeun mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha li
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب صدق الله العظيم. Angga satresna orang maos tawasul, mudah-mudahan dina riungan dia orang keng kabarokahan, terutama kedua calon pengantin adituna orang sadaya kenging sapaat dijukeun orang sadaya kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad alaihi ilahi tawassalna bi jari Muhammadin tuwfiq lima yurdika anna madha zaman ilahi tawassalna bi jari Muhammadin توافق لما يرضيك عنا مدى الزمان عليك بتق الله بالسر والعلان وقلبك نذب من الرئس والدران إلهي توسلنا بجاه محمد توافق لما يرضيك عنا مدى الزمان إن ترضى بالمقسوم عشت منعما وإلا أن تكون ترضى بالعزت في الحزان إلهي توسلنا بجاه محمد توافق لما يرضيك عنا مدى الزمان عليه صلاة الله ثم سلام صلاة وتسليما إلى آخر الزمان إلهي توسلنا بجاه محمد توافق لما يرضيك عنا مدى الزمان اللهم صل وسلم وبارك عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ternuhun ka kersana Bapak Ustaz Dita. Ayeuna ngalihkan upacara anu inti nyaeta akad nikah kituna sim kuring nyemanggakeun sagemblengna ka petugas di kantor urusan agama Kecamatan Jati 7. Oke kangge doa terakhir sim kuring nyemanggakeun ka kersana Bapak Lebe Wawan. Mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa nadaba ilaih wa harrama sifah wa wa'ada alaih. Ashadu an la ilaha illallah anna muhammadar rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah, inna fi dzalika laayatil liqaumi yatafakkarun. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, bismillahirrahmanirrahim,
an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Shadaqallahul adzim wa shadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin mukarramin, para kesepuhan, para alim ulama, para asatid, para hujjaj, tokoh agama, tokoh masyarakat, hormatun simkuring. Bapakku Desa Panongan, miwah bapak lobe sareng sadayana rengrengan. Aparatur pemerintahan Desa Panongan anu kusimkuring dipihormat. Dua keluarga besar Bapak Dadang Priyatna, ogi keluarga besar Bapak Maman Sutarman anu kusimkuring dipihormat. Ke kantun dua calon pengantin anu berbahagia gitunya. Meskipun deg-degannya, alhamdulillah para hadirin tamu undangan anu sadayana kusimkuring dipihormat. Alhamdulillah dina enjing nu ayeuna menjelang siang ieu urang sadayana tiasa kempel karyung. Dina ieu hafalan mubarokah insyaallah dina raraga nyaksenan prosesi ijab kabulna capian di Sahroni Kaneng Novita Angelina. Mudah-mudahan urang sadayana salawasna aya dina panang tayana Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat miwa salam, mugi-mugi salawat saya diusurkan kepada tuan orang sadayana Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miwa sadaya kula wargi, sahabat tabi'in, tabi'ut tabi'in. Mudah-mudahan wika orang sadaya, salaku umatna, amin ya rabbal alamin. Perhadirin sadayana, sate acana orang lebatkan acara utama simkuring bade Mario Sela kelengkapan rukun sarang syarat pernikahan supados kauninga ku sadayana. Rukun nikah anu lima kahijina calon pengantin pamagat saderek Yandi Sahroni bin Bapak Maman Sutarman. Alhamdulillah paranta sumping anu kawit di Desa Leuwi Kidang. Ah caketnya Pak, nyebrang wungkul ka jalan raya di Kidangnya. Rukun nikah calon pengantin istri saderek Novit Angelina binti Bapak Dadang Priyatna parantos hadir di majelis. Rukun nikah anu wali Bapak Dadang Priyatna oge okay, alhamdulillah panantos hadir di majelis. Rukun nikah anu kaopat dua saksi anu kahiji Bapak Kuwu Desa Panongan anu kaduana Bapak Kuwu Bapak Yaya Nurit oh tilawi kidangnya alhamdulillah. Terus anu kalima ijab kabul, ijab kalimat penyerahan insyaallah langsung ku kabul, kalimat panampian oge okay, insyaallah langsung ku calon pengantin pamaget. Terakhir nu kalima nyaeta mahar artos anu 1.842.400 rupiah sareng perhiasan emas 10 gram. Terus aja alhamdulillah sadaya rukun syarat parantos lengkap. Kantun hiji anu teu acan dilaksanakeun nyaeta kantun ijab kabul geus ngahulung eta saha teh naon acan teh nya sok ngahaja teh ieu teh pangajianna geus kumpul atawa acan tadi leuwih kidang kene ieu teh kitu nya rada ngahulung teh bisa mati acan teh teh. Kantin ijab kabul ya, mudah-mudahan lancar dina waktosna, amin ya rabbal alamin. Sateu acan ijab kabul pangeten simkuring bade ngadugina salah sawi sunnah dina akad nikah nyaeta khutbah nikah. Insyaallah moal amin nya deui tinggal bae ya, teh. Cekap 3 atau sampai 5 menit bae nya. Lamun teuing mah geus kaburu gorobiosan manten panganten geus teu fokus eta jigana teh nya. Tabu sabar teh leuwih kidang. Masyaallah, acara tabu salapan. Sakedap cep Yandi, Neng Novita, insyaallah malamnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala idan ya ayyuhan nasu taqur rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa basa minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wa taqullaha alladhi tasaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Qala idan ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bismillahirrahmanirrahim annikahu sunnati faman lam ya'mal bi sunnati falaysa minni. Shadaqallahu al-'azim wa shadaqa rasulul karim wa nahla dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Cap Yandi oge neng Novita nya satu acan ijab kabul kawitan bapak bade ngadugikeun heula sabaraha nasehat anu cukup penting kanggo calon panganten nya. Kahiji bapak salawas ngemutan ka para calon panganten supaya ngalempengkeun heula niatnya margi niat ieu ngagaduhan posisi penting dina setiap amal. Innamal a'malu bin niyyah. Semua amal akan dinilai tergantung niatnya. Maka silakan berdua luruskan niat bahwa pernikahan ini adalah ibadah perintah Allah dan perintah Rasul, maka niatkan untuk itu.
Adapun ada rasa sayang, cinta dan rasa kasih sayang di antara anda berdua, itu jadikan nomor dua dan nomor tiganya. Nomor satunya, nikah adalah ibadah, perintah Allah dan perintah Rasul. Itu jadi catatan utama anda berdua. Yang kedua, bahwa dalam pernikahan tentu ini akan menghadap jalan yang panjang. Rumah tangga itu sebuah apa ya? Dalam kata lautan yang dalam, di mana di sana angin yang sepoi-sepoi, ada badai dan sebagainya. Oleh karena itu anda berdua harus saling menguat. Makanya dalam rumah tangga suami dan istri harus saling membantu, harus saling mendukung, menutupi dan saling melengkapi. Al-Qur'an menggambarkan dengan bahasa yang sangat indah dalam surat Al-Baqarah 187, Allah berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna." Istri anda itu adalah pakaian, baju untuk anda, dan anda juga pakaian untuk istri anda. Jadi suami istri itu seperti pakaian yang fungsinya untuk apa? Untuk menutupi kekurangan pasangan masing-masing ya. Untuk menambah citra dan juga menambah ganteng dan cantiknya pasangan kita. Bagaimanapun kalau orang ganteng, orang cantik, kalau keluar rumah gak pakai baju kan jadi jelek gitu kan. Nah makanya suami istri itu harus saling menutupi seperti baju. Tutupi kekurangannya, tampilkan keindahannya. Itulah suami istri. Jangan sebaliknya ya. Yang muncul pas saya nawae dina status border pas saya dinepikeun ka alam dunya paleun gitu nya. Geus pas saya ayeuna sa alam dunya apaleun ulahnya. Masalah rumah tangga keun urang nu apalnya. Da manusia mah sadaya teu aya nu sampurna. Pasti semua manusia itu punya kelemahan dan kekurangan. Maka suami istri tugasnya silakan saling menutupi, melindungi dan menyempurnakan. Karena enggak ada manusia yang kedua. Dan terakhir, di dalam rumah tangga tentu anda berdua harus membangun komunikasi, karena bagaimanapun juga masalah rumah tangga yang paling banyak adalah masalah miskomunikasi, ada masalah paham antara suami istri ya. Karena kita kan punya persepsi yang berbeda, punya pemikiran yang berbeda, punya keinginan yang berbeda. Apa yang dilakukan suami, apa yang dilakukan istri, mungkin niatnya baik tapi kita mungkin memandangnya berbeda. Nah itulah makanya bangun apapun yang obrol bahasa yang insya Allah semua masalah rumah tangga akan ada jalan keluarnya kalau kita bisa berbicara dan berkomunikasi dengan cara yang baik. Itu saja kurang lebihnya mohon ditawakuf. Aku laqul hadza wa astaghfirukum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Asyhadu anna Muhammadar rasul. Asyhadu alla ilaha illallah. Wa ashad ada rasul. Ashadu an la ilaha illallah. Ashadu anna Muhammad Rasulullah. Astagfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illahu wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Sayyidina Muhammad. Allah ali Sayyidina Muhammad. Neng nopi tak hili dapat pamak ber anu nami ya nama Yandi ya Yandi kalayan di mas kawinan nganggo asus kertas seurna 1.842.400 ditambah hiasan emas 10 gram dibayar tunai kontan satrasna abdi ngilikeun ka bapak kanggo nikah geunan. Mangga Bapak Wali kalayan ngucap bismillahirrahmanirrahim amanat ti Bapak Wali kusim kuring ditampi insyaallah. Kang Yandi, siap, siap kebolehin ya.
Bahasa naon? Sebentar ku bahasa Korea aja teh. Si Neng sok sok bahasa Korea aja Neng. Bahasa Indonesia wae. Siap. Kurang latihan adalah satu sandi kawitannya, Ayandi, latihan. Tenang ya. Sing sase, sing tenang. Dangukeun heula ijab ti Bapak ngawakilan Bapak Wali, dugi ka beres sampai kalimat dibayar tunai baru jawab saya terima ya. Tes lanya, tunai saya terima ya. Tes dibayar tunai. Gitu nya. Saksi cekap. Tambahan cekap ya. Kok bae lah. Tambih deui bisik-bisik teh lami deui ngapa teh nantinya. Mangga Ayandi mic-na di Jepang. Selesai baik dalam mic-nya tenang. Heeh. Ayandi upami tos siap ngareng hapeula tos siap aos bismillah. Singkap urang bismillah aku saksi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Para sahabat hayo urang kawitan. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du. Usikum ibadallah wa iyaya bitaqullah faqad fazal muttaqun. Ya Yandi Sahroni bin Maman Sutarman uzawijuka ala ma amarallahu ta'ala bihi min imsakin bima'rufin aw tasrihin bi ihsan. Ya Yandi Sahroni bin Maman Sutarman, saya mewakili Bapak Dadang Priyatna sebagai wali dari saudari Novita Angelina menikahkan dan mengawinkan Novita Angelina binti Dadang Priyatna kepada Anda dengan mas kawin dari Anda berupa uang sebesar Rp1.842.400 dan perhiasan emas seberat 10 gram dibayar tunai. Nikahnya dan kawinnya Novita Angelina binti Bapak Dadang Priyatna dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Alhamdulillahirabbil alamin. Barakallah. Allahumma shalli ala habibina wa syafi'ina wa karimina dzikrina wa maulana Muhammad wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amah yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu. Kama yambaghi rijalali wajhikal karim azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha min ahli ilmi zahir wa batina wa tahshuruna fi ibadika salihin dunyana akhirana wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina sayyidina abina adama baina sayyidina umina hawa walib bainahuma kama alafta baina sayyidina nabiyillah yusuf alaihi salam wa baina sayyidatina zalaikha wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina ali ibn abi thalib wa baina sayyidatina fatimah az-zahra wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa baina sayyidatina khadijah al-kubra. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma barik lana fi auladina wa dhurriyyatina wa talamizina wa la tadurruhum wafiqhum li ta'atika warzuqna birahum. Rabbana innaka jami'un nasi liyawmi la raiba fihi innallaha la yukhliful mi'ad. Ijma' bainahuma ya Allah, ijma' bainahuma bisakinah wal mawaddah wa rahmah. Rabbana atina fid dunya hasanata wa fil akhirati hasanata wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Thank you.
Hadirin hadirat asepun sadayana, upacara akad nikah parantos beres kalaya lancar alhamdulillah. Isim kuring atas nami pangatur waktu penata acara nunkeun dihapunten. Sakitu alah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan berdiri untuk penyerahan buku nikah. Mana berdiri? Ada kepala bes siap dokumentasi? Ada. Eta etana kerudung udah dicabut nih. Kerudung udah dicabut. Enggak ada gelar. Ya nepi enggak ada gelar. Ayandi. Aya nama tosah di pasihan SIM nya. Terang SIM kanan Ayandi. Surat izin mau nginap. Aku jadi nama aman di mana we nginep dua anu geunya. Tinggal di kapal be. Eh, waalaikumsalam. Mana we teh sahayu urang leuwih kidang. Tinggal di kapal be juru kamera. Atas bawah pegang. Awah. Teh ningali ka ditu. Senyum. Senyum. Atas bawah be. Eh, cepang ki heula. Nu teh Novita warna hejo tinggal di ka ditu. Selamat ya. Ah, selamat barakallah. Neng, selamat ya barakallah. Aku alhamdulillah. Aslam ya begitu kalau bikin teh. Mangga Kak Pangarsa Bapak Naib kali para sepuh sadaya Bapak Kuwu di Panongan atanapi ti leuwih kidang mangga dihaturanan kanggo dicipi ruangan nu parantos di sayogikeun. Pak Kuwu ae tos seueur kidang ka Majalengka ka Panyingkiran tadi ieu tukang hias yeuh ieu rek kumakeun
cek. Kepada TST gitu. Allahu Akbar.
sama di itu. Jangan jadi anak TK. Ya, deh, kita bapak juga. Saya berani gitu. Apa wih begitu? Maaf. Nanti ya. Apa wih? Nanti ya. Cek. Saya terima nikah dan kawinnya, ada. Mang Adin, iraha kawin, iraha kawin. Halo. C. C. Ayah, ayah. Oke. Okay.
Oke, siap untuk sawer pengantin? Oke, bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Sawer Sunda urang kawitan. Siap sadayana. Bismillahirrahmanirrahim. Nyucru galur tika ruhun utur lacak para wali. Tahan, pebeli jalan pitudu.